Ih, dukuh ya. Acem. Wow. Ada pohon buah. Eh, mana ya? Kudu rada dicolong lah ku aing. Iya jiga na ieu tangkalan leutik yeuh. Babari mah. Hup. Aduh, itu hansip tuh. Budak wader teh geus nerekel di wae. Astagfirullah ya budak lain mantog sakola ieu bunga-bunga tinggi ka mana aki na ieu. Heeh, eh head sia. Keluar segera ku dek ieu. Kehead. Hei, turun Mas, turun. Naon ieu heuh heuh. Turun. Heuh, kela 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 kela. Wader kehead sia. Kela aing keur ngintip lah manuk cicing. Abis sia keur gering oge kehead. Ka genting aki aing mah ya aing keur ngintip lah manuk di dieu. Turun mah kehead, turun. Turun sia, wader sia. Turun dulu. Bawa ke ieu ieu. Siap, siap, urang amankeun. Aing mah cia mah gararaneng da aing keur ngintip manuk. Ah, manuk-manuk sia buru turun, turun. Kehead sia lain sakola ieu sia. Turun dulu. Incu nama eh aki nama belaan ku kumaha mimi HP keun ieu. Aduh, aing Kehead ketahuan euy. Di dieu aki sia keur gering oge. Oh, pangku, pangku. Eta cokot tas nu sakelan si mabur. Turun Mas ya. Turun, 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 turun. Head sia bader ieu budak teh.